Dan kesabaraha kali muludat di saprak hirup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, bu, iya teh aya acara naon, Bu? Hah? Maulid? Maulidan? Emang aya bulan mulud? Cuma di awal. Geus lahir ieu mah. Bu, sing kuring arek nanya satu pertanyaan, geus sabaraha kali muludat ti saprak hirup? Tuh enggak ustad deseknya kes numpuk di imah teh. Gak sabar kali. Tekain. Timbul satu pertanyaan yang sangat sederhana. Gunaon kalahiran Kanjeng Nabi maka diperingati. Aja daun dewa ya sih. Muludan 2 tahun, rajaban 2 tahun ditanya gitu cici. Kumaha lamun aya luar Islam nanya. Bu, habis dari mana muludan? Kenapa muludan diadain? Teh itu penting mau dibagi besek ada mereka. Allah Akbar. Kudu tahu jawaban. Kudu nyaho jawaban. Kunaon kelahiran Kanjeng Nabi make diperingati? Sabab Kanjeng Nabi gede jasana sae akhlak. Aya di dieu memperingati hari Abu Jahal. Hah? Pernah bangsa ayeuna diperingati hari raya na. Kamari anyar keneh tong Kanjeng Nabi. Kamari tanggal 22 aya hari ibu aya. Aya, aya hari bapa. Oh, di dia ge bapa geus eleh. Sabab ibu-ibu mah kabeh ge sagala kok. Pangajian kompak muludan. Pajaran ngomongkan patuh katanya helah aku balik kacauan-kacauan mana enak ngomongkan di tukang dari kenyaho bu haji itu mah dia harus deh hayang kakak gua tiung nak ayo nyaho tiung tapi kan lunas mulangan mesta lunas ya jangka ciri anus lunas ke para rantes garelis kecaran-kecaran lunas hayo weh diomekin morosot diomekin morosot ya ibu diomekin tunas. Aduh, dek. Haji wayah kieu coba hujan. Haji Saplawi diisuk ha ayo adat-adatan. Cek teh ji baheula surat istisqa aya hujan. Teu bareh hujan adat-adatan dia. Heeh. Di Sukabumi mah geus 3 bulan can hujan-hujan. Karek ayeuna alhamdulillah. Kudu atoh aya hujan teh Bu, proyek budak tinggina mahan. Doakan si kuring pengantin baru tujuh tahun. Usuk biasa. Dia gini nukar rilis teh, bunga dicanong teh. Budak karak hiji bu, karak umur 8 tahun kemain tenanya deh. Kamari tahun 2016 budak teh lahir deui alhamdulillah lalaki. Ustaz geuning loba budakna. Dapat ustaz teh singkatan usaha tara anak deres. Hayo we pantara make calana ustaz. Teu percaya aing teh make calana? Ka dia ka hareup. Atunya ustaz teh lagi anak kita kitunduana balik kumaha penting jam irahanyeun budakna astagfirullah. Kusabab kitu ah diheureuyan deui. Ye. Bali ka imah nyabak cai tiis, nyabak sagu tiis, nyabak pingping. Eta eta we. Eta kudu ngaji dah ngaji mah jeung Haji Saplawi mah poe. Bener teh Bu? Dilahirkeun Kanjeng Nabi teh kunaon make diperingati sabab Kanjeng Nabi gede jasana sae akhlak.
tingali akhlak Kanjeng Nabi, perbuatan Kanjeng Nabi, istri Kanjeng Nabi, kurang kudu diperingat. Benar. Kudu dicontoh. Kudu dicontoh. Minimal atuh dari kajaban paling poludan teh Bu, sing bisa ngarubah akhlak kanu jadi salah. Jadi salah. Ieu mah jeung salah kita Gusti kawas kucing jeung anjing. Salah kina benegong. Ibuna bareng kedawung. Tungtungna unggal poe piring teh. Sakali ngadat salaki hayo kokotan teh monongan. Heus sia mah benegong. Astagfirullah. Bu. Lamun ibu hayang ulah doraka kanu jadi salaki hiji lamun pasea ulah hareupkeun budak. Benar kan? Atuh heeh. Ibu di tengah imah pasea. Heus sia pokong sia mah bedegong. Heus sia ki Abas sarua. Mun bapa aing Abas, inung aing pokong ari aing. Jelema. Basko anaknya disebut Basko. Wah butong sare Bu. Aya wae teu sare. Berarti bergadang kita penting di papan. Atuh da usum hujan kieu mah geunahna. Coba. Cai eueuh. Haji Saplawi kumaha ya acara tadi ge cai-cai aja. Kopi-kopi atuh. Bagaimanakah aku kan betah ceramah sementara aku resah gelisah. Jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku kopi pun tak tersedia. Haji Saplawi kumaha teh kajeun di subuhan jukut kataraeun aing ngaji di subuhan jukut. Astagfirullahaladzim. Tapi halus lah itu berarti nu ngayangkeun ge pemuda. Santri ya santri. Halo santri. Ieu teh mah kawehan santri mun kieu patut teh ya. Aing masalah jadi santri kieu tah pok ke balikeun kana bogana. Ulah sia neangan riweuh. Nyalahkeun santri hayo mun teh ngaledekan pok. Balikeun ya balikeun. Heeh. Ieu teh bener karya santri bener. Hidup santri. Hidup santri. Allahu Akbar. Heeh, nini nyanyi, nyanyi. Kita geus eueuh untuan nya. Bu, sing bisa ngabungahkeun kanu jadi salah. Lamun pasea ulah sok hareupkeun budak. Ceuk salah geureuh, heuh da sia mah pada mau kaos topasia, bawa ka kamar. Pak, topasia di luar era ku tatangga, urang di kamar, hayu. Heuh da sia mah pada mau buka kancing hiji-hiji. Hor, meunang dibuka. Ngarepan salaki. Siapa yang menemukan porosot ke salana. Lalaki kes melihat kacamata BL dah. Lalaki mah. Ada siapa berjaga. Tentu nama baru cismus pas ya. Baru. Jadi bu. Kas lalaki mah ulah sok ngalah. Ya bapak-bapak ulah sok hotel. Sama ibu-ibu mah lamun di hotelan. Nyurut jus lecah. Kita biarkan. Awas kapit adat jeung cai. Can beak kadana mah hayo bapa mah karek sakucap manehna mah geus sarem mun. Moal meunang jeung awe salam awewe mah nafsuna salam. Alalaki mah ngan awewe di lungkup buka era. Model bieu di adakan janung ah bieu. Ge mah ditukang nyusu aba de. Atunya heuh sok geura ibu lamun diheuleuyan ti asar. Mah mah ayeuna malam Jumaah. Ayo pake penting urang ngabunuh Yahudi. Daharayan aja dong hayang nama di lohor. Bener deh. Kan awewe mah gede kae. Lalaki mah hiji nafsu na ngancunihin.
Coba lamun awewe geus tegableuk ka era tingali di jalan-jalan lomba jablay. Bade hararane. Bade hararane. Geus eueuh ka era. Mudah-mudahan anak urang sadayana sing bisa jadi anak anu saleh tur saleha. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Sing jadi awewe nu saleha dina acara ieu Maulid. Ulah muludan unggal poe rajaban unggal taun. Tapi eueuh hasil. Ya, bisa kagak ucap seperti kieu. Padudan. Dengekeun. Undur padudan. Alah cemimin. Oh, cemimin aya? Sorry, Min. Gantiin lah. Cepatan. CSI. Bieda, lain segala aja. Dewi, oh Dewi, ketahuan kamu namanya Dewi. Angel, Mae Saroh lah, Mae Sirah tuh. Sahabat cemimin tiola, diinya malamin. Naik taksi ka hujanan muludan atuh muludan alah cemimin niwa ibu ito kasaraki anger ngalawan. Oh jemping lo bahasa laki ngalawan. Ayah itu sekolah ngelawan ke salaki? Mana jalan mana? Loba di dia. Tapi mau tahu sang muludan. Mau tahu sang rajaban. Ini goblok. Allahu akbar. Yuk. Bu. Lamun ibu hayang ka surga babari. Bungah keun jadi salah. Salaki. Lamun arek malam Jumat teh dandan, Bu. Posok dandan. Ah, dewek. Tara dandan. Dandan Bu make lipstik. Tet eueuh lipstik make tarasi. Eueuh ayeuna geus beres ku lipstik. Tah. Rok halis. Make naon? Hah? Make areng sia mah teh. Beres nih kerok halis, berak hujan, angkatan popoyan, balik deh ikan lima, halis nalangin. Percis tuyul dan. Dan bu. Ngan salakin ulah licik, pemajikan hayang gelis, di modalan. Oh nyir curhan, yes. Bu, singkuring kemana-mana terang kago goreng pak awet metan. Singkuring ngaji di mana-mana sok ngabelaan awewe betul. Bo, sabenerna loba pisan kewajiban salaki anu dipigawe ku awewe. Bo, nyeuseuh kewajiban salaki, gegeroh kewajiban salaki, ngejok kewajiban salaki tapi loba na dipigawe ku saha. Betul, Bu. Wih, curahan ye. Tah salaki aing dengkeun isi mah masih ngejok. Isukan masih nyeuseuh. Geger lo salaki nyeseh ngasuh budak nyusuhan. Gua gelo. Tapi bisa Bu, ibu bisa minta hak nyusuhan menjadi anaknya, bener. Ngan ibu lamun hayang soleh hiji sing getol iban kudang tengah penting. Pasal kudang tengah penting arek naon. Ih, aing orang dia mah kasar. Kiih. Dewi gelis-gelis kiih. Kita kampung naon? Wah, dari meliwat tadi kampung Malaya kiih. Pipis ibu. Kiih, kiih. Gelis-gelis kiih. Geus kiih.
Hah? Sare? Cebok? Misang. Iya mah. Jangan misang. Kenapa bu? Eh, lah, umur dia kaya. Iya, cahit dia. Itu datang kena wae cahit. Ayah kita yang pengen talinya. Ibu-ibu tadi kita belingan, ingat mah melihat roh, ngeskaliwan kita belingan tu, jadul. Di itu mah disebut lagi band kempret, ah, dangdut akhirnya, boleh cicati tuntung kubur, cicati tuntung kubur, cicati tuntung kubur. Tengok, kata dia nyanyi, tapi alus kan gitu ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan ibu-ibu sing berkamin. Amin. Ya Allah ya Robbal. Tinggal mana bila kita? Ki. Ih, jorok orang dia. Di eh we salat minang salat tahajud. Dari salat tahajud ngadua ya Allah, Allahumma agnina kama agnaita Nabi Sulaiman bin Daud alaihi salam. Ka eta doa beunghar. Hayang beunghar. Usaha tara. Dek, ayak penghar cicing wayang nyara tuyul. Ustaz gelo cenah itu kan nyara tuyul. Bener, Bu? Lamun urang hayang jadi soleh sing minang dangdang. Ulah tika ayeuna arek ngalayanan salak teh muni bau. Atuh salak kita asup ka kamar teh jadi naon? Ongkek. Mah iya mah arek KS make autan atuh diletak salah kita modal salah kita make parfum make parfumna anu alus kelek ah bau sedang jengkol resep jengkol. Beakeun dina liang Abu Jahal. Kapan ngabunuh kafir? Ayeuna liang Abu Jahal. Bu. Sing minang da lamun hayang salaki urang, kula sok nyalahkeun salaki lamun loba ulin di luar. Bener teh? Ieu mah salaki datang ka usahaan, eueuh ngajedog di imah ngan ngayapak ka lembur batur. Teremok weh. Terberjanji. Saya berjanji. Saya sareuri tukang bang emok maeng. Aya teu sok nyeul ka bang emok? Hah? Aya? Ka dieu mah eueuh. Geus siapa dulu tengahku. Bang emok nini-nini geus arek modar. Aya berjanji. Gusti geus arek modar ieu keneh ka bang emok. Karena renan ulah sok nginyeum ka bangen nginyeum mah ka us ustad mah loba duit. Oh nyaah teh ka ustad nyaah naon nyaah mere sia mah semuanya nginyeum mah ka us tuh ka Haji Samlawi loba duit. Oh Haji Samlawi mah loba bisi teu percaya aya ge mubalikna opat diamplokan setiap urang teh 2 juta setengah kali opat jadi 10 juta can kori kilu opat yang tadinya kori opat kali ayeuna 1 juta 4 juta 14 juta beunghar mudah-mudahan Haji Samlawi sing leuwih beunghar amin ya Allah ya Rabbal alamin jadi bu kunaon Kangjeng Nabi diperingati hari kelahiran nana sabab kelahiran sabab Kangjeng Nabi gede jasana sae ahlak mudah-mudahan urang sadayana sing bisa nurutan Kangjeng Nabi oge sing bisa ngarubah ahlak urang seperti Siti Khadijah amin ya Allah ya Rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.